Mang Igon kukulutus ka dununganna. Kapepen ku dunungan. Aing nyacat we ieu batur balik dunungan. Bingung kieu we ya. Kumaha dunungan euy. Arulin mun ka Pangandaran nya dununganna. Jika nama. Jadi we kieu ya. Kapihapean ieu. Kapean dunungan balik cenah ka lembur cenah. Barang loba cenah. Kieu we. Karunya atuh nya. Batur balik. Dagang naon ah? Ya, sebutan eh. Daging, jeung daging. Daging ieu ya. Oh, oh eta. Ya, tukang bakso ya. Ngabelaan tukang naon? Tukang bakso cenah Oh, bener, mata kudu nyaanya ka aka teh nya. Itu teh kakang di can hese datang teh. Ting jam sabaraha? Ari PHP-an ku duaan. Ting ka mana teh si kakang? Jika nama. Sare keneh capek udah. Siksa kudunungan jeung si kakang. Ampun.